salah kita. Kedaikan barang gawe, kieu we jeung kieu. Gas teu boga. Suluk ge suluk. Tangkal naon ieu teh boa. Adek nyamper ce edoh ah sugan aya. Assalamualaikum, Ce. Ce. Assalamualaikum, Ce Edo. Ayah, kata sih ada. Ce Edo. Ece. Oi, di pipir, Ce Narsi. Di mana? Pipir. Oker naon? Oker iya, gak suluk. Wih, kurajin atu, Ece. Ayah naon dauna naon. Eh, zaman ayeuna mah teh zaman kusulo mah atuh. Teu buka duit bareng kemalikasna. Ih, teh zaman ayeuna mah kusulo era atuh ku batur. Hajin atuh salaki gawe molon-molon ngopi-ngopi wae. Makana ieu boga salaki mah teh gawe, hayu urang ka sawah. Kitu ajakan gawe. Pas salaki urang getol, gurut-gurut di getol. Getol unggal peuting. Bukan namanya. Karena kemana ya? Orang rek ngorek sawah, rek ngorek sawah, nah, tapi sawah nanti kagaringan nah. Nah, ayo nak, isukan. Ya ayo nak tuh, orang can nyangu, pan iter nyangu orang. Wah, kiwari nyangu atuh, sukene. Rusun itu? Nama nak? Mau kata di tunak? Lah itu, santai. Kalau bereguai maka tuh akhirnya ngeden sulu diberi kendi. Gak balik kendi ke jalan atuh, pake sulu mak, iya nama. Zaman kiwari pake sulu, era atuh. Yuk. Eta mau naon? Iya, bro, timbel. Mau timbel? Kayak orang mentanya. Sanggup kamari. Sanggup kamari? Patahin sama can nyanggung, meren. Kebalangsak sih. Bodoh amat. Hayo buru, ya, gas berang, ah. Belah mana, sawah, nak. Sawah orang mah lega. Salaga kumaha. Pokoknya mah lega pisan. Iya tuh. Hayuan tuh. Hai buru geus beurang atuh. Lain ah. Naon? Lain. Ai sawah eucit teh nu mana-mana wae. Pokona mah lega, Ce. Ga kumaha eucit sawah teh meni teu jelas ieu pan urang teh bingung merek mantuana teh. Ari maneh hayang nyaho sawah urang luas ieu teh pamere di bapana salaki cenah ge. Di ujung ditu tuh, di ujung ditu nya Ce tuh. Tuh nepi ka ditu. Tuh nepi ka ditu tuh, Ce. Ke aleman we atuh ke sek boga anak aeh rek boga adi malah ngana lampu hai hai buru atuh ah sok ke alem ah ini oke okay. Ke alem udah melintas para kira kira mana mah kok jalan disamper nah hese ku jauh pas nanti cuma kemana ya Ece mau cahit itu Ece, mi asa ku haus Ece. Atuh kan meureun eucit teh ngabeber gue urang. Heuh, teh ngan kumaha nginum atuh nya. Panas kieu tungiwan lewat di saung, saungnya meni butut eueut terpal-terpal na acan. Kamari ka mah ka bawa angin topan. Sendal baturnya eta sendal salaki meni topan poe. Oh, sendal meni kos kieu, Ce. Wina yang boga pemajikan teh. Aing dibudakeun. Aing teh geus serem-serem dibudakeun kieu di tapukuan mah. Aya geus beres ieu. Yang pemajikan teh nyungap we. Tapi aing teh ngan sieun ieu pemajikan teh. Mending bungit aing teh sarua jeung bohol. Wajan ieu. Pantes we pamajikan betah nu hape. Aing teh tah beunah teh. Tah dimiritkeun jeung kos kieu. Oh, ning. Pak.
Buka rokok tuh. Buka rokok ah. Karena belum tuh dangil. Ya di budakeun pamajikan. Tukang bersihan dapur. Mana kurang sarokok. Ya ini teh. Gaji ku si ya sarok. Ini ngilik sawah heula tapi jual kan lumayan. Ih, itu kan Sinar sih dengan si Edo. Kok tunjuk-tunjuk sawah-sawahnya? Curiga dah. Pasti arek dijual. Harus udah disabarkan, teman. Ini mau lebih karep. Lah, ini gimana? Astagfirullahaladzim, naon berwek sih. Eh, tadi tuh aku nyuyuk sawah sara deh, naon. Ih, ayo mana nanti nurus tunyuk, ih sawah sara. Sawah orang atau makan. Sawah orang, sawah orang. Sawah sara ya, mah. Ih, mana ngaku ngaku. Hintel, ayo sertifikat nage. Mana sertifikatnya? Tempo sertifikat segede kutil dari mana? Iya, mana zaman online. Zaman online enak mah. Dasar anak kuru. Online. Lah, mau sertifikat mi online. Itu buka rokok. Entu orang. Kacau waktu gitu mah. Ambil 8 bodyguard ambilan tuh. Tersieun. Mana bodyguard tahun ya? Tersieun. Rokok itu tadi. Nah. Tuh bos ini telepon duit kan pasti bawa tangan. Halo bos. Hah? Nurus tunjuk mana nama? Oh siap lo mana? Oh biasa siap ayam rese sama saro udah dijual. Sawah saro mana emang ngaku wae. Itu warisan. Itu gua nanti sarok. Nyak, kalian bawa preman, nyak. Bawa preman. Oke. Bener ya ayah ya. Siap. Lucur. Pas tuh gua pas kasih nuki mana nusunjuk mata kau. Bener bangkok ya. Awas ya. Aku sarok pasti ke sarok. Dituntut kalian dua aja. Dituntutku naon da aing mah salahna naon. Sawasaro lo main ka arep wae man arep jual. Ye ece ka dieu heula teh ka dina. Ye ngawangkong di dialah ngawangkong. Sawasaro teh itu dijual ku perumahan ku saro. Puguh arek digarap ku Sinar si teh. Heeh itu mah. Mana mun warisan teh geus dibagi rata ari mana sok ngaku-ngaku. Tanis siamang geus beak keur harita ku salaki cenah buru dioperasi. Eta mah anu hiji deui. Teu bisa imah bagian saroh. Itu warisan anu teh si Abah teh meureun. Ih, teu bisa. Mane mah kitu sarakah hirup teh. Heujeung dulur ge kitu mah masalah sarakah anu Sinar si makan geus bea. Ulah bari ngecret atuh. Oh, aing kudu mawa payung eta si ngecret tadi ngomong. Dasar berwek. Tungguan we nya. Oh, nah betulan tilas duaan ya. Non Sinar. Kebetulan kita duaan. Kita duaan. Oh. Mantep atuh kesempatan aing. Jadi aing jeung rokok. Aing mah kata tuh, dikitu ah. Kena enggak tuh aing supaya serem. Udah aing bebe jauh tong apa majikan? Tong teuing. Tong teuing. Bisi caleh kan. Cek sudah digawekeun ku pamajikan. Kana aing be serem. Sugan bisikan HS di kamar. Belah mana cenah? Langsung mangkat tuh. Belah mana cenah? Di sawah cenah. Di sawah. Biasa. Kamare terus ngomongin sawah emang agak dekat jual sawah pasti di sawah. Cina mah bener mangkat ke sawah tuh. Mana ayah anak buah nih? Mana saro? Ya kedeng, kedeng deh. Datang. Non bos. Non bos. Tagis daratang. Non bos. Tain rasa tak dua ata. Sawah saro tarik dijual kemarahnya duaan. Iya jalan mana? Heeh. Kumaha kena terserah. Nanaonan mana? Hah? Iya bos orang iya. Bos orang iya. Bulan galak-galak. Tiap bulan orang digaji 500.000. Mana tadi mah apa dogel? Mau pak? Ini kami nabi. Nak tuinya. Waduh wae. Sok. Nanaon. Nanaon gitu. Siapa yang dia mah? Nuka mana pak? Ah. Di kumatan bos orang. Iya. Tadi nama rek di genjang.
barekan kaki kiri. Waduh, wae. Main dek jual-jual wae. Lah dek dijual, dek digarap, Akang. Digarap-digarap. Ya kan dek dijual ke perumahan. Pan ieu teh kebona sih naro si Merman si Saro. Lain gitu. Ayo, Bang mana, Bos? Patok berdirinya, Bos. Tuh, di ujung itu tuh, di sawung, tepi sawung itu tuh. Sawung itu. Tuh, banyak tah. Mana ngaya-ngaya meureun Saro. Ih, orang kan di bapak teh harita. Ay mana mah geus boga bagian harita. Oh, bagian mana mah geus pe. Oh, didinya oge nu bea. Mana mane mah dipake mah hugi lalaki. Saro bea kunaon sama Randa. Mah pake mah hugi lalaki. Ayo nak ibu ibu, jelaskan mana tanah tu nu benar-benar nak iya, nu didinya jangan didinya, iya nu bos orang kat tempoh nama. Jelaskan. Tok Sirina belah mana? Tok dijelaskan ya. Ha, jelaskan buru. Tok mana? Ya. Tinggal lewat, tinggal lewat. Ramai, ramai. Karbut mana teh? Tanya. Karena perebut bawang bodas, cah. Oh, ajan genteng tang tulungan. Lah, orang mana gitu? Orang iya, orang beharap gitu. Aya, orang mana? Sampe. Tetanggana. Oh, tetangga. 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 Tetanggaan merenya. Urang tadi gaji ku ieu. Urang tetangga jeung itu tuh, tapi gaji orang ah. Coba berteng orang cara pikir. Mesra kitu we. Mana itu body jack protein? Bayar lo. Kan dibayar lagi sawit. Bayar di mana dulu? 100.000. 100.000 kan dibayar 2 kali. 100.000 sih. Paling gocap gue deh. Oh, dua kali. Si Ame pengen tebar recis banget. Si Ame dibayar ke Sarota. Mana mana itu nulungan sih ke orang teh. Capek orang mah nulungan nugelok mah. Oh, mungkin ayo tampan-tampan. Atau dah orang mah kesempetan. Atau ayo negara rantai. Oh, kurang ditonton gelut deh. Teh didinya imana? Ya, aduh berhari tangga sampai nih, ngeta ayah bengkel. Didinya mau boga motor, apa bengkel ya ngeta? Anu boga bengkel. Lain. Ayo, ayo kira orang naik dia kasih salo. Ayo, ayo salo. Ada, salo ibu. Ayo, pulang. Paruan. Puas. Ayo, doa. Tinggalkan. Begitu mah. Puas, sama orang. Tunggu. Abang, kok kau hehe tak cok? Kemana nu burung garelo siapa?